Ieu abdi bade bacakeun biantara tentang hirup sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kasadayana. Bapak saring ibu guru anu kusim kuring dipihormat. Tahilap kasadaya rerencengan anu kusim kuring dipikacinta. Langkung dipayun urang sanggakeun puji sareng syukur kahadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos marengkeun sadayana dugi katiasa patepang ngariung dina ieu acara. Kalayan sehat walafiat. Palawargi anu kusim kuring dipihormat, dina waktos ieu sim kuring bade ngadugikeun pentingna hirup sehat di bumi sareng sakola. Kusabab kabarsihan lingkungan sekolah merupakan tanggung jawab sadayana, sangkan ditebihkeun tina segala rupi penyakit. Kumargi kitu, urang sadayana kedah ngajaga kebersihan sadidin-tena. Tong hilap hibak maresihan kuku nyikat waos saring sateresna. Tah eta contoh anu disebut hirup anu sehat. Contoh anu sanesa deui mincen runtah teu sembarangan, ngiduh teu keungin di mana wae, batuk atanapi bersin ditutupi ku salampe atanapi panangan. Umpami sadidinten urang tos tiasa ngajagi kabersihan, insyaallah awak bakal ngajagjag dugi ka sampuhna. Moal aya banjir kusabab teu aya runtah dina got, moal aya reungit anu ngabagikan penyakit. Sangkan hirup urang sadayana adem jeung tentram. Para hadirin kusadayana rupina dicukupkeun sakieu anu kapihantur. Kirang langkungna nyuhunkeun dihampunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.